Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kancadangu daramang daramang daramang. Tepang deui sareng Abah Awi urang neraskeun hanca kanca. Hanca anu ka tunda kamari. Kamari teh nyilas manah nuju naroskeun peso balatinya. Mangga mangga mangga. Sok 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 maradep maradep maradep. Sayogikeun heula kopi sareng lalawuhna. Hayu ah urang kawitannya. Ya kasantang. Yasana Bapak S. Sukandar. Jaka Santang bari ngusiwel ngaluarkeun peso balati. Heug dibuka sarta terus dibikin kalas manah. Gusti ngagung. Laras pisan geringan kang. Ieu teh kagungan Mang Jaya duh. Ya Allah. Mang. Ya Allah Mang Jaya. Namana ku teuing-teuing teu ingat dugi ka tega kan aya ikhlas bebilasan. Kitu pok na Lasmana sanggeus nempo peso balati. Saeutik oge manehna teu kasamaran yen eta teh peso boga pamana. Ku kituna kontan manehna ngabarbaikeun deui cipanona. Bari dibarengan ku sasambat melas melis mata nyesetan hate. Lantaran geus cop bae sangka anana moal salah deui nu boga gawe teh pamana. Puguh peso eta teh kumanehna geus kanyahoan salilana oge tara pisah tinu bogana. Tenang Las, tenang. Mugi sing rintih-rintih teu sae gereges kedebu. Ngagugu timburu ngumbar panyangka anu tacan karuhan. Asa pamohalan piraku kapan Pajaya teh rayi tegesna payah ya. Namung pesohna Kang Santang. Leres, leres eta teh kagungan anjeunna. Sanaos kitu Las. Boa anu ngalakukeun mah jalmi sanes. Nusa mata-mata eta teh hasil gawena jalma anu ngahaja neundeun piheuleut nunda picoba melak bibit ngabengkahkeun. Jaka Santang keukeuh can gana-gana percaya. Pokona mah angger manehna can ngabogaan dasar anu kuat pikeun ngaragragkeun sangkaan ka Pajaya. Moal pat deui Kang Santang. Margi peso balati teh salamina oge tara pisah ti Mang Jaya. Upami teh mah aya nu ngahaja ngagunakeun kalayan maksad ngabengkahkeun. Anjeunna piraku teh gujurud ka jalan peso. Kapan ieu mah? Lasmana teu kuat neruskeun ngomong. Kasurung ku aya nu nyelek dina dada anu saterusna naik kana tikoro antuk namah ngan segruk bae manehna ceurik ka nyenyerian. Aduh upami leres ngagunakeun teh jalma anu sanes. Kumaha atuhnya namung tangtos eta oge piwarang anjeunna margi tos natrat jalanna geuningan. Ya Allah, tersangka kening Mang Jaya teh bu. Abah, tersangka kening Mang Jaya teh.
Lasmana tetap nyangkana teu bisa dirobah deui. Baku nama ras inget deui kana naon-naon anu kajadian cikeneh pisan anu dilakukeun ku pamahna. Bisa jadi pangna ikhlas luas bibilasan oge lantaran aya nu dipikahayang nyaeta Mursiah Indung Terena. Aya jalana kitu Las. Cobi atuh, cobi terangkeun. Jaka Santang teu karasa diukna ngesot ngadeukeutan ka surung ku kapanasaran hayang buru-buru ngadenge oge. Katenan Kang Santang. Namun abot kanggo nyarioskeunana, Kang. Duh. Aib hina nista Kang Santang. Duh. Dina ceuing Abah. Abah. Mimpi teh geuning. Lasmana teu bisa kebat nyaritana. Eukeur mah eukeur teu kaduga ngapokeunana. Turug-turug picerikeun geus nyurung kuy deui wae nu ngajadikeun seuseut tagenggerong lantaran aya nu ngageunuk dina ti corona anu antukna segruk deui wae. Lasmana teh ngaguguk ka nyanyerian bari nungkup beungeut ku dua leungeuna. Badana anu keur diuk teh ngadadak lenyong siga anu deuk-deuk ti kusruk atuh gentak bae ku Jaka Santang teh dirawu tak-takna supaya ulah ngageledug. Atuh tumerapna kalas manah mah teu beda we tinu dibere pikeun muntang. Teu antah parah deui krawok bae meulitkeun dua leungeuna kana beuheung. Saterusna nyegruk teh bari nyangsaya ngabaseuhan dadana Jaka Santang. Yep, sajongjongan mah jarempling. Ari lain inghak nalas manah anu terus-terusan maseuhan dada. Kadengena teu wudu matak ngaleket deui kana hate. Nu tumerapna ka Jaka Santang terus ngabetem. Ngahaja supaya Lasmana bang blas cirikna bari ngarasakeun ciprukna dada dibaseuhan ku cimata. Tapi anehna teh sakitu dadana baseuh ditambah tiisna angin peuting anu nyelecep nyiwit kulit. Pimeujeuheun karasa teh matak ngahodhod. Tapi ieu mah kalah sabalikna. Karasana ku Jaka Santang ngaheab bayeung yang bari robahna ketugja jantung anu ngadurugdug teu beda ti dulag. Kitu mimitina nu nimbulkeun eleke sekeng teu ngeunah cicing. Lila-lila lesleungit diganti ku rasa anyar anu nyurungkuy sarta nyak serak sakujur badan. Dada baseuh karasa matak seger nyalecep parat nembus jajantung bari mawa rasa aneh. Disebut aneh soteh pikeun Jaka Santang nu kakara ngarasa ngarandapan. Anu dina jolna teh jadi ngageuing asih ngahudang rasa katresna. Da eta we ngadenge inghakna Nyi Parawan teh matak ngalenyap nyaredet hate sarta teu karasa deui leungeun Jaka Santang ngaragamang ngusapan buuk nu keur nyarande dina dada. Las keterna sora ngadadak robah. Kah Lasmana nembalan lirih di barung ku inghakna. Cobi sebatkeun atuh. Kang Santang teh hoyong geurat terang. Jempling sakeudeung. Kulisik sirah Lasmana teh usik nyah cengkat. Nyangheuy kanu keur nganteur paneuteup. Seblak. Seredet. Ser. Hate Jaka Santang ngalenyap. Mireungeuh ngagenclangna sinar panon anu ramisak. Seredet hate Nyi Parawan oge nyeredet ditungtungan ku Ratu Jajantung lir nu tutunggulan. Sebatkeun geulis Jaka Santang semunga harewos. Kulisik Lasmana usik deui luk tungkul saasal tadi. Sirahna nyarande kana dada. Ragamang leungeun Jaka Santang ngusapan sirah pinuh ku rasa deudeuh anu jol-jol maneh. Teu hese beleke. Sanajan dibarengan ku inghakna, paralak bae Lasmana nyaritakeun papanggihanana tadi, ditetek taya nu kaliwat, dipedar dibejer beaskeun
tayak nu dikilungan. Timimiti ngurunyung na pajaya anu saterus na ngageblus kapangkeng inung terena ngalacat tina janela nepi kaderna galungan lantaran kadatangan si Karun sabatur-baturna. Anak itu mah tetela atuh. Moal salah deui anu boga gawe hianat teh payah ya. Hati-hati sajaya kaula moal cicingeun. Patina payah ya pasti bakal dibales ku kaula. Ulah sambat kaniaya. Ulah majar teuing-teuingeun lamun engke kaula ngayakeun baritungan jeung Andika. Ulah majar kumaha? Ulah nganggap calutak lukap lanyap kasaluhureun. Jaka Santang ngagerendeng barang lasmana geus tamat nyaritana. Ebreh dina geter sora sarta leungeuna anu ti papareket nandangan ngandung amarah anu pohara. Sarta saeutikna oge manehna teu sadar yen harita teh keur nangkeup Lasmana. Atuh, tumerapna ka Lasmana teh bet kawas nu gegeran. Raketek bae manehna oge nangkeup ti papareket. Badis we teu beda ti budak leutik anu manggih kasieun atawa budak anu sieun ragrag tina aisan. Saeutik oge maranehna teh teu nitenan aya sapasang panon anu keur nyerangkeun bari ngagedor hurung pinuh nafsu. Nu tayalian banda nu haja balik deui lantaran ngarasa melang ka Lasmana. Kanca dangu sadayana, pleng wetitas kajadian teh pajaya teu tembong-tembong deui. Dadaku namah boga kanyeri, sok padahal saenyana mah hoream nembongkeun beungeut pangpang namah ka Lasmana. Lantaran manehna boga rasa yen kana kalakuan manehna anu peuting harita teh pasti Lasmana nyaheun. Cenah ti sore keneh oge geus sare. Tapi buktina Lasmana nyaheun datang na si Karun malah kapan nepi ka ngabejaan ka banda sagala. Mursiah nya kitu keneh sarua pada-pada tampi raos. Bakuna mah dina datangna ka imah Lasmana teh nanggarkeun maneh make ngalacat sagala kana janela. Geberag-gebrug ngarah ka dengeun ku Mursiah. Kakara ku sakitu oge Mursiah teh geus boga rasa. Keur tadi pajaya aya dienggon teh tangtu Lasmana nyaheun. Kukituna sapopoe teh Mursiah ngadedempes bae dienggonna. Nya kitu keneh dadakuna mah aya nu karasa. Ongkoh deui pajaya oge taya embol-embol ka imah manehna. Aya hadena oge pikeun Lasmana mah lantaran manehna bisa samemena patepung lawung paamprok jonghok jeung Jaka Santang. Sajabana perlu pikeun ngabadamikeun teh. Anu leuwih penting mah bisa nganteur ka tineung. Lantaran ku jalan mok prok amprok mineng padeuleu beungeut. Pikeun Lasmana mah katarimana leuwih-leuwih tinu keur dibeberah. Kasedih hate sarta kana langsaan ditinggal maot kunu jadi bapana teh laun-laun mah pasti pepes. Dina sadrah pasrahna kana papasten anu tumiba. Yen ayeuna mah bener-bener ikhlas. Atuh tumerapna ka Jaka Santang bet sarwana dina neundeun ka deudeuh sarta ka Heman ka Lasmana teh lain sakadar katalian ku wasiat Payahya. Samata-mata ieu mah bijilna tina ati sanubari sorangan anu ngagerenteskeun harewas hate yen Lasmana teh deuk dijieun pupunden pamepes hate anu didadasaran ku geugeut
pamengket pageh anu pageh maneh dina manah. Duh. Kanca. Ah, Abah mah teu ngalaman kitu baheula teh. Tapi kanca, sabalikna tumerapna ka banda mah bet matak ngimbulkeun hareudang bayeung yang. Atuh, matak ngaheab. Pangaruh heab rasa anu dilantarankeun ngagedurna jeroeun dada anu ngaduruk jajantungna. Panas, beurih karasana minuhan sakujur badan. Mireungeuh bubuden sarta peta polahna lasmanah teh anu dianggapna geus jadi beubeureuh maneh bebene pamepes hate bet kawas nu sadrah pasrah moal baha dipetik ku jajaka andar-andar. Seperti harita dina hiji mangsa lasmanah teh keur paduduaan jeung Jaka Santang di kebon. Geus jadi kabiasaan. Memang didinya mimindeng namah patepung teh sirna anggang ti imah tapi masih aya dina wewengkon wangunan paguron. Kang Santang. Kadenge galindengna lasmanah halimpu ngabulubus kana kekendangan. Aya naon Las? Jaka Santang ngareret kanu boga sora anu diuk gigireunana. Sanes Kang, iraha maksud urang teh dilaksanakeunana? Ke, tina perkawis naon teh geulis? Jaka Santang marik nanya. Geterna sora ebreh ngandung kadeudeuh. Har, bet sapertos nulali geuning. Sumuhun tina perkawis naon teanya. Pugu leres Kang Santang mah tos pikun ayeuna teh. Jaka Santang ngagelenyu. Ah, kalah kalulucon Akang mah geuning. Lasmanah bari ngabelenyeh nandingan mande imut. Sanes lulucon atuh da memang leres atuh jadi pikun akibat kaceot ku bentang paguron Akang teh. Jaka Santang bari ngahehe. Geuning teu sangki. Teu sangki naon? Teu sangki pinter ngarayu. Lasmanah bari luk tungkul sedengkeun dilak panona mah tinggaleun. Sajongjongan mah jempling dua nana teu kadenge nyora. Ukur ketakna jajantung sarta renghapna napas. Kang Santang. Kadenge Lasmanah ngagalindeng. Naon nung? Eta perkawis anu dicarioskeun ku Elas teh tadi. Rupina mah dina danget ayeuna moal wae tiasa dilaksanakeun. Dupi margina. Teu kinten abotna Las. Saperkawis Pajaya teh memang sanes pitandingeun Kang Santang. Abot sigana teh karaosna yeuh. Janten badai minang saraya gitu. Panginten Bung Santang teh sejak nambihan deui pangarti ieu teh. Kasaha kawajenar. Sanes bade kapun bapa we dileles sakantenan we Kang Santang teh nepangan. Tos lami ieu teh dikantunkeun. Kitu tah Las. Atuh kadua perkawisna Kang Santang teh hoyong terang heula kumaha pamadekanana Kang Banda. Hoyong terang anu saleresna Akang teh. Nah bade kasaha cenah bilukna. Atuh tangtos ka urang Kang. Margi manehna muridna Abah sadayana oge. Namung waktos ayeuna mah nya saha nu uninga. Upami sadayana tos kapangaruhan ku Pajaya. Nanging upami dijelaskeun mah pasualanna piraku we teu janten bilu ka urang. Tingalikeun we eta peso balati teh. Sumuhun bade dicobian. Bade Kakang Banda mah kaanjeuna we heula. Tah kitu sae. Dupi Kang Santang bade iraha mulih teh.
bade ngemut-ngemut weh heula ari kedahna mah saenggalna. Margi ieu teh kapan kanggo ngarengsekeun pasualan urang. Ujug-ujug kadenge sora nu ngadehem. Uguh bae duanana ting raranjug. Rikat jaka santang malih ka tukang. Ari breh teh banda keur ngabedega bari paromana baketut haseum. Jamotrot keding hangit taya sirwaneun daun. Aeh Kang Banda, mangga cali Kang. Jaka santang bari jung manehna nangtung rengkuh ngabageakeun kanu anyar datang. Lucunya Banda jojol morongos bae bari panona muncereng. Yeuh. Urang dia oge deuleu nu geus taun-taun campur gaul. Taya anu calutak camplak seperti si laing. Kelanan sabar Kang Banda, ulah jojol bendu atuh. Jaka santang tetap sareh. Camplak teh camplak kumaha? Mangga angguran mah calik. Kaleresan bade aya badanten keuneun ieu teh. Kumaha? Terumasanya si laing teh geus calutak lukak lanyap, heh? Deuk ngotoran paguron si laing teh. Naon perluna si laing ngajejempe di dieu, ha? Si laing teh deuk nyilihkeun jatinya. Dasar manusia anar-anar. Tegableg kakenyos. Geus karuhan si laing teh mahala guru kaula. Ayeuna deuk ngalindeukan nyilas manahnya. Banda nyaritana kitu teh bari napas nangak hegak. Ciciren ngandung amarah anu pohara. Ai, teu perlu nyarios kitu Kang Banda. Malah aya maksad Kang Santang teh bari ngabolekerkeun saha anu boga dosana ieu teh. Lasmana pipilueun nemrong namhalang ka Banda. Lah, teu kedah dipercaya nya Las. Manehna teh kanyataanana mah tukang tipu. Banda kalah ka nembal. Nah ngomong teh menik ngeres-ngeres teuing Banda. Cik atulah diumar sakarepna, abong biwir teu diwengku letah teu tulangan. Eta saur teh kedah diukur, sabda teh kedah diunggah. Dengekeun heula yeuh, kaula. Ari bener mah anjeun taya maksud deuk nimbulkeun pacogregan jeung kaula. Jaka santang oge jadi sugal nyaritana. Puguh oge ngaran-ngaranan anu ngabogaan adat pangadatan bengal sarta bedang tibu budak atuh. Teu burung we ari kasigeung-sigeung teuing mah manehna jadi ka udar balik ka asal. Paribasa kuat adat mananwara. Komo deui ieu sasata dihina diceceleh dihareupeun lasmanah pisan. Memang jalma pantar si laing mah teu perlu diangsonan deuleu. Sor. Dek kumaha karep si laing ayeuna? Dek ngajago si laing di paguron. Bejadkeun heula deuleu, yeuh, dada si Banda. Banda nyarita kitu teh bari nepak-nepak dadana. Saeutik oge teu rumasa yen manehna teh geus kungsi diragragkeun. Malah lamun jaka santang taya ras-rasan mah manehna ayeuna teh geus karingaran. Aduh. Harus naker ngantuk teh. Cik buktikeun. Nah sarua jeung kanyataanana. Jaka santang kalah ka nangtang. Pasti deuleu santang. Awas yeuh. Kya. Banda kituna teh bari rikat kajorelat nyamberkeun peureupna. Bae Banda. Jaka santang bari rikat cingkrak dina gerakan hap-hap pindah. Tapi cilakana. Manehna kalah ka nincak batu buleud. Kiclek dijalikeuh sarta saterusna manehna gedebut nangkuban. Tapi ngagentak manehna hudang, ana breh teh geus disampakeun panajong. Jaka santang ngagentak ngagorentel bari satekah polah ngagurinjal deuk hudang. Rokaya, kakara oge ngajurung gunung, dampaleungeun Banda geus miheulaan ngarampid cecekolanana Jaka santang. Atuh teu pino deui. Blak bae Jaka santang teh nangkuban deui. Gapruk, Banda ngarontok. Kawasna bae deuk ngadukeun kakuatan tanaga dina gerakan puyuh diadu. Jaka santang rikat ngagorentel deui,
sakilat na jong gendam palsu kuna anu temis deui ngacekuk kana sirahna Banda. Duh! Oh. Banda ngagero bari nungkup sirahna. Sabot kitu. Korejat jaka santang hudang nyakitu deui Banda ngagentak hudang. Teu kira-kira ambekna atuh dumeh sirahna nu disuhun saumur-umur ngadon dicecek ku deungeun-deungeun. Teu antaparah deui. Hiuk bae Banda ngasupkeun peureupna nu dijojo teh puhu ceuli Jaka Santang. Atuh Jaka Santang rikat naker, nakis bari guriwol, diteruskeun newak pigeulang. Der dicentok satakerna. Salonton, kebun. Banda ti sungkrut nyium tanah garing. Kero sia. Banda nyarekan bari ngajarek-jeg hudang. Sebrut di manehna diuskeun jurusna. Ayeuna mah deuk ngebentur gado. Jaka Santang rikat narik suku katuhuna katukang ngawangun kuda-kuda na nyerong. Sedengkeun leungeuna leungeun katuhu. Geus saya gak pikeun newak pigeulangan lawan. Atuh leungeun kencana geus dicadangkeun pikeun newak siku. Anu maksudna Banda teh rek diparieuskeun. Tapi lain oge murid kahijina payah ya atuh. Lamun manehna ujug-ujug katipu ku gerakan lawan. Sarta dina waktu anungan sakicip oge, kumanehna geus bisa kajudi, kumaha karepna Jaka Santang. Kukituna manehna kalawan sakilat naker, peureupna nu tadi ngatius teh geus robah masekon, mangrupa siku anu deuk ngadagor gado. Jaka Santang cingeus, ngagentak manehna ngageserkeun suku katuhuna, bari mepeh suku Banda, sedengkeun leungeun kencana geus ngalayang, deuk ngahanca beuheung ku teunggeulan kepang. Tapi orang kaya, Banda oge teu eleh cingeus sakilat manehna ngagileukeun beuheungna dibarengan narik deui sikuna. Sedengkeun peureup kencana nyebrut deui deuk ngagetrik iga burung iga Jaka Santang. Jaka Santang atuh ngagentak mundur ku jalan narik suku katuhuna ka tukang. Des! Tenggelan kedet ngahancap pigeulang. Aduh! Banda ngagero bari leungeuna ngerepeng. Bareng jeung eta Jaka Santang ngasupkeun peureup kencana deuk nembrag dada. Tapi Banda rikat kagiwarkeun ku leungeun katuhu. Puguh eta pisan nu dipikahayang ku Jaka Santang oge. Kalawan sakiceup manehna nyeprutkeun peureup katuhuna anu temis deui. Ngageduh kana tulang iga Banda anu belah kenca. Tumerap na ka Banda kontan ngagerung bari badana ngajurung kunung nahan ka nyeri. Sabet kitu dibarengan ku ngagorowok. Hakan kede. Trot. Tukang irung dihanca ku leungeun kenca. Jebrod deui carehamna dihanca. Oh, aduh. Ampun, ampun. Banda ngagerung bari badana ngagaleong. Anu saterusna ngagedebut sarta tina liang irungna kontan ngali getih ngabeuleukeudeur beureum. Tapi sanajan kitu, Banda teh lain jalma jore-jore. Manehna geus digembleng kunu jadi guruna. Sanajan taca nampa anu sampurna, tapi ari pangaruhna mah lain saeutik. Anu ngajadikeun manehna ngabogaan kakuatan anu beunang disebutkeun hebat oge. Kanyataanana harita, korejat bae Banda teh hudang deui sarta geus teu nolih getih anu ngucur tina irungna. Sabrut bae naraja ngasupkeun di jurusna. Tapi Jaka Santang rikat ngagilep beungeutna bari dibarengan ku leungeun katuku dipake ngelit panonjok. Sedengkeun leungeun kencana Jaka Santang ngabelesat deuk nobros iga burung. Tapi sakali ieu mah Banda kacida cingeusna. Bubuhan geus nambah pengalaman. Sakilat manehna luncat ka tukang bari narik leungeuna anu saterusna. Hiuk dipake neunggeul leungeun kenca Jaka Santang. Sedeng leungeun anu sabeulahna deui ngaheat bisa ngigirkeun deuk ngagampleng kana beuheung. Rokaya kanca. Leungeun Jaka Santang anu memang geus manco hareupeun dada meningan sagriwal atuh newak pigeulangan Banda bari rada ditarik ngabarengan gerakan leungeun kencana ditarik lantaran deuk ngababuk tea ngajadi lawan. Bareng jeung eta, srog suku katuhuna diangsrodkeun ka hareup ngawangun kuda-kuda anu saolah-olah pikeun nutup ruang gerakna lawan. Anu antukna Banda nyolontod,
doyong kaharep lantaran tanaga na geus musir dina dua leungeuna. Sabet keur kitu. Cepot. Tenggelan kepang leungeun kenca Jaka Santang geus teu beunang dikepeskeun deui, ngahanca kana puhut ceuri. Cepot. Ah. Aduh. Banda nepi ka ngagerung deui atuh bari ngudupruk. Cetruk dihuntuna pacatrok lantaran disampakeun tuur kana gadoda pisan. Ciu. Tu. Munukna oge dihanca, dipapeg nulentahan-tahan atuh. Ha, tobat. Oh. Akhirna banda ngoceak bari badana ngagebru ngudupung sarta jongjongan mah terus ngusek. Usik malik deui kapaehan. Alah, Kang Santang. Tas manah nyeureudeug sok sieun nyawa banda teu kapuluk deui. Moal nanaon, Las. Keoge sakedap deui lilir. Bohongan atuh da. Boga hate teh meni kabina-bina teuing teuasna. Jaka Santang bari brek cingogo, hek awak banda teh dijungjungkeun anu saterusna punukna disangke. Banda gegerungan kulisik nyah benta ret ka Jaka Santang anu keur nyangkeh manehna ret deui kalas manah anu cingogo gigireun Jaka Santang. Emut Kang Banda. Las manah bari semu-semu muringis hariwang atawa mang hariwangkeun meureun. Banda nembalan ku humarurung ret panona anu cileuyeu. Ret panona anu cileuyeu teh ngareret deui kanu keur nyangkeh. Mugi ngahapunten Kang Banda. Saeutik oge kuring mah teu gaduh maksad awon. Cek Jaka Santang ngebrehkeun eusi hatena. Banda ukur bisa melong teu nembalan. Manehna ugal-ugil maksakeun hudang tina sangkehan Jaka Santang. Jarigjeg maneh nanangtung sarta bari teu ngomong sakecap oge. Jarigjeg manehna ingkah tidinya satengah kakarayapan. Kang Banda. Las manah ngagerok lirih bari nyeureudeg nyampeurkeun. Aya naon Las. Banda nembalan bari ngarandeg hek balik ka tukang. Cobi waler Kang. Waler heula kasauran Kang Santang tadi. Las manah bari neuteup sinar panona pinuh ku pamenta. Banda ngalieus bari sukuna geus ngalengkah deui rek indit. Kang Banda. Banda ngarandeg tetulus ngalenggahkeun sukuna. Sedang banda malik deui ka tukang yang hareup kanu ngageroan. Ke atuh cari heula atuh angguran mah. Perlu kitu Las. Banda nanyakeun. Kan tenan atuh. Kanggo nyiksa batin akang. Kang Banda, masanya segitu. Ayah kaperyugian, Kang Banda. Semuhun, cari kela gerak Kang Banda teh sakedap mah. Ayah kaperyugian, nutekinten penting nak ye. Jaka Santang milo nemrong, bari ngetayap nyamperken. Penting sote ker Andika, Santang. Tapi matak perih ker kaula mah. Banda bari ngagiler ke Jaka Santang. Ih, Kang Banda. Ieu mah penting kanggo urang sadayana. Memang upami dianggo kapeurih mah matak peurih kanggo urang, kanggo Kang Banda, kanggo kuring oge sareng kanggo Nyi Las. Teu perlu bulat beulit Santang, bodaskeun we. Deuk naon atuh Andika teh? Sumohon, priyogi aya nu kedah dibadantenkeun sareng Kang Banda.
Tina perkara naon? Tina perkawis payah ya. Deh, deh kebulat belit kenyataannya. Tepisan-pisan. Maksa teh bade ngajelaskeun anu saleres-leresna, anu saluyu sareng kanyataanana. Sumohon Kang Banda, cari kelawe atuh. Lasmana nembrong. Adek santang, tapi awasnya. Lamun sakadar pikeun ngabulat belit tina kanyataanana. Ulah sambat kaniaya. Memang ayeuna rumasa teu bisa nandingan jajaten Andika. Tapi mangka inget, hojah kaula moal angges kungan ukur semet dieu ye. Sumangga teh teuing Kang Banda, upami laras-laras mah kuring teh lepat. Mangga supaya dijalankeun ku panangan Kang Banda nyalira. Kuring ikhlas, kuring rido. Hade santang. Banda akhirna mah nyanggupan. Koloyong manehna kana batu lempar, gek diuk. Cingpok, naon, naon, nudeuk dicaritakeun teh. Kieu, Kang Banda, mangga dangukeun. Deregdeg bae Jaka Santang ngadongengkeun naon-naon kajadian anu aya patbula patalina jeung maotna Pak Yahya. Sakali ieu mah nyaritakeunana teh estuning taya nu kaliwat, koredas diebrehkeun ti mimiti manehna indit ti dawuan. Kumaha mimitina tepung jeung si Karun lantaran kalempohan nepi ka deukna manehna ngalaman patutunggalan jeung Pak Yahya anu nenggorkeun peso balati sarta anu nyegat ka manehna keur waktu manggul layona Pak Yahya. Kabehanana ku Jaka Santang dicaritakeun. Estuning taya anu disumput salindungkeun kabeh dibejer beaskeun. Kanca dangu sadayana, kumaha salajengna ieu lalampahan? Urang cag we heula atuh nya. Cag deui ka dieu. Sementawis urang teu deundeun heula di handeuleum sieum. Tunda di hanjuang siang. Paragi nyokot ninggalkeun bangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.